ayana ngusahakeun kieu anu disponsori ku Bapak Rura, Bapak MUI, tokoh-tokoh masyarakat, para wali sadaya terutama tokoh agama. Naon atuh pangnangayakeun kieu? Bisi jadi jelema bodoh. Nu bodoh mah moal nepi ka surga. Tong ka surga ka Jakarta we. Numpak mobil, numpak motor, bari teu bisa diupiranana. Bari alamatna teu nyaho moal nepi. Urang bodoh, bodoh karena ilmu nu hak nyaho. Tah, hiji sabab bodoh. Annasu kulum halka ilal alimun. Kabeh jalma bakal cilaka ruksak. Angin jalma nu berilmu. Wal alimun kulum halka ilal muklisun. Angin jalma ilal amilun. Angin nu amal. Wa amiluna kulum halka. Jaman taksir. Nu beramal ke ilal muklisun. Mudah-mudahan urang sadayana salawasna aya dina bimbingan hidayah taufikna Gusti. Da urang mah aya dina titik la haula wala quwata illa billahil aliyil azim.